Wah, saya tak ajan majeng ke panganten panginten ya. Leres, leres, leres. Saya panganten ketinggalan atas nyepengan. Tos nyepengan. Tos nyepengan sesuatu. Sesuatu. Tapi lagunya masih kena dipending. Dipending. Iya, kasangkan aya daun iris. Aya cengge pangkungu majeng ka payun. Alah, cenah sor-sor paku ieu. Yang gak kena aturan ngopak ngerasa paku cina ya. Ayak paku majin paku. Ayak cina gelis. Orang suka mantri nasa suka mantri. Yang gak kena paku ya. Tetep tetep. Alah cina halit ya. Ya pak ngerasa paku, ayat sana paku, hati kering, alah alah, wabana di pomodo, ayat sana paku, daun iris, alah salah, sangsimah oke. Daun iris, pak
aku anu bager kembangna yang garoni abah gadang deui paku deui kaendahan babatin bapak ulis anu bager ayana di sisi empang tak gadang deui terus rupang paku hayang bos emak berang apati abah gadang habis balik ngentosan abang godek deui geningan sulaya paguh deui panutan tamela aya acecep Bandung pas ayeuna ngarahkeun saban aku suka maju deui aku suka maju deui waktu meeting Aceh Bandung anu bagus hati jadi hunting Siliwangi
baju deh singit nyambung kemusur tak ayah biasa kanggo abdi tak ayah.